Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Wa ta'iman rahimakumullah, karena manusia adalah makhluk yang berdampingan dengan makhluk yang lain, terutama makhluk-makhluk yang sejenis sesama manusia. Maka ketika dalam interaksi itu terkadang manusia mengharapkan bahwa manusia yang lain menyukai, meridhoi terhadap apa yang dia lakukan, sebagaimana orang lain juga terkadang mengharapkan keridhaan dari kita. Menjadi pegawai gawe soson-soson alatan hayang dipikarido dipikaresep kudu jadi dunungan, pamajikan hayang dipikarido kudu jadi salaki ge sarua sok hayang dipikarido kudu jadi pamajikan. Jeung kitu kabehanana ngaharepkeun karidoan ti batur sangkan urang sadayana bisa hidup berdampingan. Tapi teu kabeh karidoan eta teh luyu sarua jeung naon ku Allah Subhanahu wa taala diparentahkeun. Mata hiji waktos mah ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu ridho bener-bener mah nyata ridona ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab Allah Subhanahu wa taala nu paling berhak diharapkan keridoannya. Jika kieu misalna teh urang teh keur ngurus budak terus ngurus budak teh pada bedegong dicepret ku urang teh. Terus diomongkeun ku batur da katingali, "Cing atuh ngadidik budak teh tong make cepret sagala." Urang teh kusabab nuturkeun caritaan batur, budak teh teu dicepret. Budak teh teu dicepret teh ngadon beuki soleh. Nah, itu padahal dua iman rahimakumullah batur mah can tantu gitu. Mere can tantu ngabiayaan, can tantu ngadidik, kan urang anu langkung berhak mah. Tapi kapun mah urang kusabab nuturkeun kahayang batur nepikeun ka ngorbankeun naon anu dipika boga. Oleh karena itu buat iman rahimakumullah, nalika Luqman jeung budakna geuningan mamawa kana kalde takan rame eta teh. Hiji kaldena tadi tumpakan diomongkeun cenah. Naonan dibawa kalde tadi tumpakan mah tumpakan we cenahnya ku saurang ku bapana. Cek nu saja teh cenahnya panggil deui atuh bapa teh meuni telenges aya budak kudu nuntun kalde aya bapana naik. Balikeun deui sok atuh aya mah jang naik jang bapa nuntun. Teu sopan cenah cek batur teh. Aya budak naik aya kolot nuntun. Masuk tumpakan duaan. Tumpakan duaan teh senang. Oh ieu senang tebaraga pikiran kade leutik ditumpakan ku duaan. Jadi nunuturkeun karido jalma mah moal aya tungtungna dan memang beda-beda pikiranna. Maka yang harus diambil itu adalah keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala yang paling berhak diharapkan keriduannya oleh kita. Sabab Allah anu maparin sagalana, sabab Allah anu ngajanjian ka urang sadayana, sabab Allah geus kabuktian memberikan sesuatu yang kita semua butuhkan. Maka ketika manusia mencari ridho selain dari Allah Subhanahu wa taala, kan eta teh geus disebut tadi syirik, minimal syirkul asghar aliya teh ria teh nyata milarian kariduan ti batur. Maka ikhwat iman rahimakumullah tong nepikeun ka hayang dipikarido ku ieu anu pedahan ukur babaturan urang ngorbankeun karidoan anu jadi salaki misalna teh nu puguh-puguh ngurus ngadidik ngabiayaan. Ku sabab nuturkeun babaturan urang nepikeun ka ngorbankeun karidoan anu jadi indung bapa. Padahal indung bapa anu geus puguh ngurus ngabiayaan ngadidik jeung jadi wasilah kahadean lahirna urang sadaya karunya. Nah ikhwat iman rahimakumullah, Nabi kan kamari dipeperi anjeun tong ta non tong mak teuing
hayang Yahudi jeung Nasrani nuturkeun anjeun. Da kami anu maparin hidayah ka maranehanana kami mangan ukur nugaskeun anjeun teh basyiron wa nadhiron, mere kabar gembira tentang surga jeung nadhiron mepeling ayana siksa seuneu neraka. Cukup sakitu. Malah ditegaskeun walatus alu an ashabil jahim, anjeun mau ditanya kunaon orang-orang masuk ke dalam neraka jahim. Mau katanyaan, mau disalahkan, dan tugas anjeun mah anu ukur ngadugikeun. Nah, oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala di ayat ke-120 walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tatabi'a millatahum, dan tidak akan pernah ridho. Kalimat lan di dalam bahasa Arab itu artinya ada mudawamah wal istimror, terus-terusan. Jadi terus-terusan moal eureun. Namun terus-terusannya moal eureun teh orang-orang Yahudi jeung Nasrani teh moal pernah ridho ka anjeun. Hatta tatabi'a millatahum, sampai anjeun nuturkeun ajaran maranehanana. Kalimatna dina ayat nu kalangkuma wadda katsirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran. Di ayat eta mah kebanyakan ahli kitab itu mengharapkan kalian itu kembali kafir. Jadi kan baheula mah ya penyembah berhala orang Arab teh. Nah, ieu Yahudi jeung Nasrani yang menerima kitab diutus rasul kan eta teh derajatna teh leuwih luhur, matak senang ngahina ke orang Arab jahiliyah teh menyebatkeun penyembah berhala. Ayeuna penyembah berhala di Arab jahiliyah teh diutus nabi kadinya. Terus aya anu abus Islam nuturkeun nabi, makan Yahudi jeung Nasrani kudu nuturkeun ayeuna mah ka dieu. Berarti ieu nu leuwih luhur. Orang Yahudi jeung Nasrani asa diturunkeun derajatna. Mata senanya kumaha carana supaya orang-orang Arab jahiliyah teh balik deui kana kakafiran. Tapi da ikhwat iman rahimakumullah, ternyata orang-orang yang beriman anu bener-bener ikhlas dina hatina mengharapkan hidayah dari Allah, ayeuna hidayah datang atuh moal nepikeun ka babari. Sok lamun misalna disuguhan ku harta banda kan jahiliyah teh baheula laloba harta. Mun disuguhkeun misalna teh ku nu ngaranna pangkat darajat, da maranehanana ge ternyata geus onjoy-onjoy, geus muak cek bahasa urang mah dengan perilaku jahiliyahnya. Terkadang leuwih-leuwih tibatan Yahudi jeung Nasrani kan ngaranna ge jahiliyah. Ayeuna ditawaran kitu kieu teu mental. Nah, dan dipikaharapna ayeuna mah justru bener-bener hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Maka ikhwat iman rahimakumullah, namun di ayat tadi mah hayang kafir deui. Di ayat ieu mah ternyata turun derajatna bukan untuk kembali kafir, tapi cukup we salila maranehanna nuturkeun milah. Emirate jadi kebiasaan cara-cara naon anu dipidamel ku orang-orang Yahudi jeung Nasrani. Nah, ikhwat iman rahimakumullah, dina hadis Nabi jelas pisan sebenarnya tattabi'anna sunanal ladzina min qablikum shibran bisibrin. Anjeun pasti sebenarnya lamun teu kuat iman teh mah bakal nuturkeun kebiasaan jalma-jalma anu sameme anjeun sajengkal wadiroan bidiroin sahasta hatta inda atau ala fijri dobrin la dahol tumuhu. Lamun eta orang-orang nu baheula teh abus kana sungut buaya atau kana liang buaya, anjeun pasti bakal nuturkeun cek sahabat teh manhum ya Rasulullah, saha eta jelema baheula teh? Saha deui lamun lain Yahudi jeung Nasrani. Maka ikhwat iman rahimakumullah, teu kudu abus Yahudi jeung Nasrani. Da Yahudi jeung Nasrani mah bukan agama misi sapertos Islam, bukan agama yang harus disebarkan karena diturunkan khusus untuk Bani Israel. Nah, tapi ikhwat iman rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala sebutkan hatta tatabi'a millatahum ini adalah mereka mengikuti kebiasaan mereka. Nu alus dulu ini. Kan aya nulis alus mah dina Al-Qur'an oge geus jelas.
apa yang benar dari Yahudi dan Nasrani itu musaddiqan lima baina yadayhi, dibenarkan, dikuatkan, karena kan Al-Quran itu membenarkan kedua kitab sebelumnya. Tapi nah jadi disebut tenuturkan sabab aturan anak geus loba dirubah. So aturan sunat kan aya eta teh dina kitab Injil dileungitkeun. Terus misalnya teh salat kan Nabi Musa teh 50 kali sadinten sawengi salat dieuweuhkeun. Larangan riba aya dileungitkeun ku maranehanana. Mata manehna teh hayang nuturkeun teh lain kanu hadena, tapi justru nuturkeun kan anu dirubah ku maranehanana. Nah, kalimat milah ini dugikeun ka jadi strategi ke orang-orang Yahudi jeung Nasrani. Kembali teu abus Yahudi Nasrani tapi kalakuanna siga urang. Nah, ibadah bisa mah siga urang nyanyi maranehna nyanyi. Urang cenah niup tarompet, maranehna ge niup tarompet. Niup lonceng, urang ngutang lonceng. Maranehna ngarayakeun tahun baru, urang ngarayakeun tahun baru. Maranehna ulang tahun, urang ngarayakeun ulang tahun. Padahal Rasulullah justru geus berbalik ka tidak tegasna khaliful yahud wan nasara. Kudu beda jeung Yahudi jeung Nasrani teh. Napikeun ka lamun Yahudi sok resep atau napi Nasrani resep miara kumis, urang mah tong dipiara kumis teh. Kunaon cenah sangkan beda jeung manehna. Ari kata su'a Asyura geuningan orang Yahudi teh sok saum Asyura. Tah ceuk Nabi bedaan tahun hareup mah urang saum tasu'ana salapana 10. Maka ibadah rahimakumullah, lamun misalna orang Islam sorangan teu apal kana naon agamana tata carana di waktu mah kusabab geus biasana kabiasaan batur ciga we dianggap Islam. Ciga we dianggap eta teh kebiasaan orang Islam, padahal eta teh Yahudi jeung Nasrani kebiasaan. Nah cukup itu. Wala ini tabata akhwahu min ba'di ma ja'aka minal ilmi malaka minallahi min waliyyin wala nasir. Kalau engkau mengikuti keinginan mereka, maka tidak ada jaminan dari Allah Subhanahu wa taala kalian akan mendapatkan pelindung dan pertolongan. Khotimah rahimakumullah. Jadi mun asuransi teh nya kunaon urang bakal ditulungan ku asuransi sabab urang teh nuturkeun aturan asuransi gitu. Tapi lamun urang misalna teh ngalanggar aturan asuransi dijamin moal. Ternyata ini mah bukan karena kecelakaan tapi kecerobohan sendiri tah gitu. Lamun urang sadayana sakumaha ripuhna oge tapi aya dina aturan Allah bakal nulungan. Tapi lamun urang sadaya geus ngagadekeun keimanan ka Allah neangan ridho tinu sejen, maka Allah nurunkeun kahayangna sanajan urang teu butuh. Qul qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah. Awet